24 Tapi Kang, aing mau bajing loncat abi kamari keur baheula nya Kang, disangka abi bajing loncat, Kang. Wah, nah disangka bajing loncat. Udah baheula mah abi teh bandel, Kang. Oh, bandel sok naon? Oh, sok lompatan. Dangukeun lagu anu ngabuka ieu acara nyaeta ti Ibu Emi Nurhayati dina judulna Impian. Suhun Kang, impian eta teh, aduh, impian abi nya ngabayangkeun kitu nya boga kabogoh, aduh kasep, beunghar, loba sagalana, eta mah geus we pokona mah dunia teh asa milik sorangan. Gitu nya, Ci, nya. Nya tuh, Kang. Tah aya telepon ci urang nya. Sok atuh, Kang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pasut PDO memang cespleng. Pak Haji Eman, kumaha kabarna, Pak Haji? Alhamdulillah sehat walafiat. Alhamdulillah. Nuju panas panginten ayeuna mah nya. Al mendung di dieu mah. Oh, mendung di dieu mah. Oh, di dieu mah rada panas. Oh, mendung teh alhamdulillah. Jadi adem nya. Bade hujan. Bade hujan. Insyaallah ke sonten panginten, Pak Haji. Pak Haji hoyong ngadangukeun lagu naon? Ah, biasalah. Nyungsi Asih? Oh. Maha nggakeun kayak Pak Haji mah Nyungsi Asih mah. Aya sok mangga. Kanggo Abah Kiki di Bogor. Mohon teras. Abah Kiki di Dahlan. Mohon. Teras ka I am sorry. I am sorry di Rangkas Dengklok, mohon teras. Jomari. Mohon. Terus ka Mama Eti, Mama Yati. Mohon. Mama Nenti, teras. Ka Pak Asep. Pak Asep, mohon. Teras ka sadeui. Pradananya. Kang Pradana, mohon Kang Pradana. Mah, kumkeun we ka sadayana mangga mangga kitu mah atuh. Sami-sami Pak Jeman. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hatur nuhun Kang Eka Pak Haji Eman, hoyong diputerkeun laguna teh nyaeta naon, Ci? Laguna teh nyaeta Nyungsi Asih ti Ibu Nunung Nurmalasari, Kang. Oh, sumuhun nya ti Ibu Nunung Nurmalasari Nyungsi Asih. Eta mah lagu teh anu dipikaresep pisan ku Pak Haji Eman. Iya tuh, Pak Haji Eman mah resep pisan ka naon teh suantena Ibu Nunung Nurmalasari teh kumargi naon nya tina gamelanana naon teh laguna oge sairna teh sae teh, Kang. Oh, mohon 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 teh kitu mah nya. Sok dipengkereun Pak Haji Eman, aya saha deui nu bade nga-request nya, Ci, nya? Sumuhun dipengkereun Pak Haji Eman panginten digigireun atanapi digigir naon teh digigir katuhu, digigir kenca, aya nu bade mangga diantos nya, aya Neng Ici di dieu. Pamer euy. Eh, pamer atuh, aya kameramen, ayo nyanyi. Teu tiasa nyanyi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, SGP Radio Samhan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Abi pengkeri pengkeren. Pengkeren atau gigireun? Pengker Pak Haji Eman nya, mohon. Pak Asep. Rampes. Wilujeng siang, Kang Sabda. Kumaha kabarna dina waktu Kang Dedi sareng Neng Cici? Wilujeng siang, Kang Asep. Alhamdulillah Kang Dedi sareng Neng Ici mah kabarna sehat walafiat. Amin, amin ya Allah ya Rabbal Mohon. alamin. Kumaha Pak Asep kabarna sawalna? Pas. Mohon. Oke, alhamdulillah. Alhamdulillah. Sae, iya, mohon. Mohon. Radio Samhan anu dirojong Anu dirojong ku PDO memang cespleng. Semangat. Kulan-kulan. Hoyong diputerkeun laguna Bentang Cilampuyang Keselami. Bentang. Oh, Bentang Cilampuyang nu ti Kang Darso, ti Kang Darso. Mangga, mangga ieu disiapkeun Bentang Cilampuyang. Heeh. Ngitung-ngitung salamna. Bunda Jamur. Mohon. Tante Epi, Mohon, mohon. Mohon. Epi, Mama Epi anu bokan. Ah, Mama terus? Yati anu Denok. Mama Yati nu Denok. Mama Epi. Terus? Mohon. Lajeng. Lajeng. On air atuh supados rame. Oh, Mama Warsihnya, oh, terus lami teh on air on air. Mohon eta. Rame. Mama Duka Warsih. ka mana teh Mama Warsih teh? Lajeng. Terus? Bu Titi Dewi. Bu Titi Dewi di Jembatan Besi, mohon. Juragan pisang kepok sanes? Juragan pisang kepok, sigana mah mohon juragan pisang kepok, mohon kepok-kepok pramuka eta teh. Terus? Mama Arini Kelapa Gading. Mama Arini Kelapa Gading. Teh Mariam Soto. Mohon. Mohon, terus mohon. Teh Yani. Mohon. Terus kangge ka saha deui? Saha deui tah? Aki Dahlan, Ibu Sunartina, mohon. Kang Amsori nuju sibuk sigana mah ngamen anjeunna teh. Mohon. Mohon nuju sibuk. Mohon Pak Yanto. Pak Yanto. Kang Sunar. Kang Sunar. Abah Kiki. Abah Kiki, Kang Agus, Pak Ahmad, Pak Haji Eman di Kampung Gedong, mohon. Nah, gitu, mohon, mohon, terus. Oke, salam silaturahimna. Kangge. Ka sadayana terus sareng pendengar setia. Mohon. Amin. Genep 30. Amin, mohon. Anu di mana wae ayana. Di mana wae ayana. Anu nuju monitor. Mohon. Ieu acara Situs Bukai Pasundan di SGP. Mohon. Wilujeng leleset sareng wilujeng ngadangukeun mugia kahibur. Amin amin mohon. Hatur nuhun. Nuju naon, damel naon. Kula nuju ngadangukeun Abah Asep nyarios kan eta abdi teh. Nuju ngadangu. Mohon. Bente sareng Kang Dedi. Di dieu teh tadi ge aya terus abdi mah tadi dibonceng ku Kang Dedi, alhamdulillah abdi teh dibonceng teh teh. Heeh. Atuh alhamdulillah. Alhamdulillah. Itu Kang Dedi. Mohon ya kita katurkeun nuhun Kang Dedi. Kang Dedi hatur nuhun ya Kang Dedi. Mohon mohon maaf hatur sami-sami. Biasa sok ditantunkeun nya. Nya biasa sok ditinggal teh teh. Mohon. Mohon biasa nama dikantunkeun abdi teh dikantunkeun nyarira titah ieu titah leumpang geura. Teganya teganya. Heeh, meuni teganya teganya teganya. Anu mah alhamdulillah nya sarengan. Alhamdulillah mohon ngirit ongkos abdi teh. Mohon iya mohon. Nya mohon. Sasarengan deui ka studio. Mohon ieu ge hatur nuhun pisan ieu Kang Dedi teh. Nya. Mohon eta Kang Dedi. Bulan. Ieu ngopi gitu. Alhamdulillah ngopi mau tos 2 kali. Insya Allah oke bari ngopi deui ieu teh. Kulam. Hatur nuhun sehat mah nya. Amin hatur nuhun. Ya saterasna we Neng Ici Kang Dedi teh sehat walafiat sareng sadayana pendengar Radio Sampan anu di mana wae ayana. Amin muga juga Pak Asep ge sehat oge nya. Alhamdulillah hatur nuhun amin amin ya Allah ya rabbal alamin. Hatur nuhun. Mangga Basep. Mangga. Mangga. Hatur nuhun. Memang terus pulang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hatur nuhun kang Eka, Abah Asepnya parantos telepon, parantos ngadoakeun abdi, parantos nanya abdi, heeh, abdi teh diajak henteu, leumpang henteu, padahal mah abdi diajak. Alhamdulillah diajak ku Kang Dedi. Eta ge lamun teu naon teh dijaga mah, heeh, moal ngajak ku abdi dijagaan abdi teh Kang Dedi can teh can ini eta motorna terpaksa ku abdi dijagaan heula. Jiwa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. SGP Radio Sampan bersama PDO PDO Mang Cesplak. Pak Jamhari kumaha kabarna? Kabarna sae. Alhamdulillah. Nuju di mana kuran? Jumat Anu kepengker. Mohon. Revita on air. Mohon. Abdi nuju Semarang. Oh, nuju tapi kena leungit. Oh. Oh, janten ti Cirebon masih kadangu, saatos Cirebon mah teu aya kitu nya. Aya, aya masih aya. Masih aya. Selepas eta Cirebon. Mohon. Teu kadangu kan. Oh, gitu. Leungit bantena. Panginten. Kan ada di radio mobil. Mohon, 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 mohon. Katebihan sih gini mah. Sampai ke Cirebon. Oh, nyampe ke Cirebon mas nyampe, nyampe Cirebon mah mohon nyampe, nyampe. Tapi saya di Cirebon kamari di danguna. Alhamdulillah saya. Alhamdulillah, ai kitu mah nya saya mah radio Samhan nya. Mugia sing saya wae. Sepanjang jalan aya. Mohon, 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 mohon. Mah enggak mohon, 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 mohon. Ayeuna aya di Jakarta. Oh, alhamdulillah terus di Jakarta deui. Mohon. Mohon, mohon. Nyuhunkeun lagu naon teh ka teh Pak Jamhari? Cing tulungan, mangga cing tulungan bagi dikitun-kitun kayak kasaha. Salam. Mohon. Eta Pak Haji Eman. Mohon. Nah. Wilujeng siang. Mohon. Kang Asep wilujeng siang. Mohon. Ibu Siti Dewi. Mohon. Ya. Terus Mama Yati, Mama Yati, Mama Hanenti, Mama Eti, wilujeng siang, Kang Dahlan. Mohon, mohon, terus Mama Sunarti. Mama Sunarti. Mbak Yani Pancoran. Mbak Yani Pancoran. Ibu Haji Murhaini. Ibu Haji Murhaini, mohon. Juremi. Ibu Juremi, mohon. Punya bintang Virgo, leres, mohon. Kanggo Kang Dedi. Mohon. Mugi pinaringannya sehat. Amin, amin ya Allah ya Rabbal alamin. Sehat oke. Nah, hatur nuhun. Hatur nuhun, sami-sami hatur nuhun. Semuanya. Oh. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Pinaringan sehat. Amin. Dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Amin, amin, amin. Assalamualaikum Kang Dedi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hatur nuhun Pak Jamhari nya barantos telepon. Ieu teh aya WA ci urang bacakeun heula. WA ti saha Kang? Aya Mamah Warsi yang nge-WA aja ci. Ah, sok geura bacakeun Kang. Geus lila ieu teh. Ka mana wae nyumput di kolong sigana mah. Nah, bet nyumput di kolong ci. Aya nu nagih Kang. Nagih naon? Nagih panci. Panci. Kunaon eta panci? Panci kan oh nyokot eta teh tukang kredit, ditagih eueuh cenah pancina keur ulin. Lain panci keur ulin meureun. Oh, pancina keur eueuh. Heeh, ditagih malin heeh, mah nya ditagih pancinya, ditagih duit lah atuh nya Kang nya. Heeh, mah nya ditagih pancina tuh. Panci ditagih mah cicing we pancina mah. Sok atuh Ci bacakeun. Nya dibacakeun teh mah Warsi. Nah, beuseurik Kang. Nya, seuri we ai Ici anu ngomong mah. Oh, kitu nya. Assalamualaikum Kang Dedi, kumaha damang? Ieu sareng urang Krangan ieu. Hayang kawin. Hayang kawin, hayang kawin ieu teh. Hayang kawin, Cilin hayang kawin. Oh nya hayang kawin, mah nya hayang kawin. Hayang kawin na maung lugai, hatur nuhun. Maung naon Ci? Maung lugai. Maung lugai, mangga ke maung lugai nya. Upami teu aya kagegeringan, kagegeringan. Kagegeringan saha? Ti Pipin Fatima, ti Ibu Titin Fatima. Nya kayaknya heeh, mun teh macan lugai heeh ku mau dikitos ku kagegeringan ya Ci. Nya kagegeringan. Kagegeringan ku saha nya Ci nya? Duh, katuh kagegeringan ku saha? Ku Aki Dahlan. Oh, Ci, aya oge ti Ibu Juremi ya teh. Ibu Juremi. SGP Radio Samhan anu dirojong ku PDO memang cespleng. Assalamualaikum Kang Dedi, wilujeng siang, sehatnya Kang Dedi. Kang Dedi abdi hoyong diputerkeun lagu Bajing Luncat rekaman Ibu Juremi tanggal 27 Mei tahun 2023. Kitun-kituna kangge Ibu Titi Dewi. Bu Eti Rustam, Teteh Yani Pancoran, Abah Asep, Akang Iwin Jati Bening. Ah, dalang. Dalangnya, dalang karusuhan Kang Dedi mah. Deras oge Kang Ibu Sunarti, Kong Dahlan, Mamah Eti, Mamah Yati, Pak Jamhari, Mamah Wulan, Pak Yanto kasadayana kaum dangu mugia sararehat sadayana, amin. Kang Kang Dedi hatur nuhun alah hatur nuhun oge kang ka Ibu Juremi nya ke di insyaallah di bilarian ke diputerkeun laguna nyaeta oyong lagu naon teh bajing luncat ke bilariannya sugan masih keneh luncat upami teu luncat mah tos di kandang. Ah eta mah Kang bajing bener ieu mah bajing lagu Kang. Nya bener lagunya. Kang aing ngomong-ngomong bajing luncat teh Kang nya, bajing luncat teh kan lamun aya istilahna anu sok naon teh anu sok nyarokot ka anu mobil kitu nya disebutna teh bajing luncat. Nah disebutna bajing luncat teh Kang nya. Oh nya nu model anu bararadung gitu nya nakalnya sih premannya. Oh biasanya sok sok nanti nyokotan anu misalkan anu aya tina truk, tina box, mobil box, mobil truk gitu nya barang-barang gitu disebutna bajing luncat katanya nya. Heeh nya, nah bet disebut bajing luncat, nah bet bajing luncat kudu mah jelema luncat atuh nya. Tapi Kang, ngomong-ngomong bajing luncat, abi kamari keur baheula nya Kang disangka abi bajing luncat Kang. Wah, nah bet disangka bajing luncat. Udah baheula mah abi teh bandel Kang. Oh, bandel sok naon? Oh, sok lompatan. Heeh, badan abi siga bajing. Jadi ku batur disangka bajing luncat.